Dina bahasa Sunda mah aya nu disebut kecap panganteur. Boh panganteur pikeun kecap pagawean atawa kecap kaayaan. Gunana kecap panganteur teh pikeun ngantepkeun caritaan atau menekankan predikat atau kata kerja. Contohna nyaeta am dahar, barakatak seuri, berbet lumpat, beleuwer maledog, berewek soeh, biur ngapung, blak nangkarak, blok bahe, blug labuh, brai bentak, brai caam, brek gering, brus mandi, bus asup, cep tiis, celak tumpak, celeng ngaceleng, celik murag, dug sare, eureule eurab, gantawang nyarekan, gek diuk, ger hujan, hing ceurik, jedak diadu, jedug didagor, jep jempe, jeprut pegat, jeleng luncat, jol datang, jurut turun, jung nantung, kop nyokot, korejat udang, lat poho, leguk nginum, leos indit, les leungit, pes pareum, pluk murag, rap di baju, reug eureun, regot nginum, rep tiis, rep jempe, reup peureum.